Sampurasun, Wilujeng siang, selamat siang anak-anakku. Beberapa hal yang akan Bapak sampaikan berkenaan dengan TB Smart hari ini, ya. Kalau mau ada yang nyalain kamera, silakan dinyalakan kameranya ya. Enggak. Kemarin kan waktu minggu terakhir pembelajaran juga Bapak sudah informasikan ya berkenaan dengan kisi-kisi sebetulnya. Namun mungkin untuk TB Smart hari ini kita akan membahas contoh kasus soal ya. Soal-soal, contoh-contoh soal yang akan dibahas pada ujian sekolah besok ya. Bahasa Sunda. Bahasa Sunda teh pelajaran keduanya. Betul? Iya, Pak. Oke. Cik, secara dasar kecap atau kata apa ya? Kecap naon anu kurang dipikaharti, apa kata apa yang kurang dimengerti kalau misalkan menemukan soal-soal ya, kata perintah atau apa misalkan contohnya. Coba Bapak pengen tahu dulu nih sambil Bapak cari dulu dokumennya. Sok. Cok, coba. Amil, Mil, Mil, sama Hesa Mil. Yang tidak kurang dimengerti itu kata-kata anak. Apa ya? Lupa lagi untuk ngebayangin soalnya gimana. Nah, ini contoh. Ayat contoh soal misalkan ya, pengadaan dongeng misalkan. Nah, contoh soalnya kayak misalkan ditilik tina carita, nah dongeng diluhur kaasup karena jenis dongeng titik. Berarti eta teh kaasup naon? Menanyakan tentang apa? Jenis dongeng. Jenis dongeng. Ya. Minimal kata kuncinya kalian tahu. Ya. Ditilik tina caritana, dilihat dari cerita di atas, ya, dongeng di atas itu termasuk ke dalam jenis dongeng titik. Pokoknya yang penting kata kuncinya kalian di belakang itu tahu. Ya. Atau ayat kalimat parentah siga kieu. Pada kalimat perintah seperti ini. Baca sing gemet. Nah, sing gemet artinya baca dengan teliti gitu ya. Baca dengan teliti sebaik mungkin ya. Nah, lalu contoh soalnya misalkan menanyakan tentang latar keayaan hiji dongeng di luhur, dumasar karena dongeng di luhur nyaeta, itu berarti menanyakan latar apa? Menanyakan tentang latar keadaan. Itu ya. Gitu. Mau nanya ke latar, otomatis kita harus ingat ada unsur intrinsik yang membahas tentang latar, entah itu latar waktu, latar keadaan, ya. Yang saja bahana. Eta anu disebut kalimat-kalimat anu dasar aya dina soal-soal bahasa Sunda gitu. Ya. Cik, urang ulas deui. Kisi-kisi ada yang belum Bapak jelaskan? Dari kisi-kisi yang Bapak sudah berikan, apa yang ingin dijelaskan ulang? Paling materinya doang yang baru dikasih tahu waktu itu ya, Pak. Oke, baru materinya saja. Kita bahas secara sekilas saja ya. Materi anu mimiti dina materi nu mimiti nu bakal aya dina ujian sakola teh eta dongeng. Nah, dongeng
dongeng teh hiji karya sastra, satu karya sastra hubel, karya sastra lama ya, yang bersifat lisan. Yang bersifat lisan. Jadi dongeng eta sorangan, dongeng itu sendiri tersebar secara lisan dan itu sangat berkembang di masyarakat. Nah, aya naon wae jenis-jenis dongeng? Sih. Pabel naon Pabel? Pabel tentang naon? Sasatoan. Sasatoan atau hewan, ya. Atau hewan. Ai parabel? Jalma biasa. Jalma biasa, ya biasana asup karena dongeng-dongeng parabel. Atawa jalma anu kalakuanana nyeleneh kadang-kadang sok aya ya dina parabel kaasup kana parabel. Gitu ya. Contohna naon si kabayan. Asup kana parabel. Ai sage sage naon sage? Sage mah ciri-ciri na ya ciri-ciri na dongeng anu aya unsur historian tawa dongeng yang ada unsur sejarahnya. Nah, contohnya naon? Nah, lamun kalian pernah mendengar si Pitung, ya, nah, itu contoh dongeng sejarah. Nah, bisa wae dirinya teh aya si Pitungnya, tapi dalam konteks yang berbeda. Gitu ya, yang pernah Bapak terangkan di kelas mah, namun si Dayang Sumbi teh mangrupakeun anak di Wayung Yang seekor babi kan tidak mungkin ya. Mungkin ada simbol secara simbolis di situ dijelaskan gitu. Aya oge dongeng sasakala. Naon sasakala? Naon sasakala? Legenda. Legenda. Asal-usul. Betul. Legenda. Asal-usul. Betul. Jadi sasakala mah ngabahas ngeunaan asal-usul atau legenda hiji tempat. Contoh misalkan sasakala Tangkuban Parahu ya. Nah, itu disebut sasakala gitu. Aya oge ada disebut dongeng mite. Naon cenah dongeng mite teh? Mitos atau misteri nu atas-atas ya. Jadi dongeng mite mah dongeng anu ngajelaskeun ngeunaan hal-hal atau unsur-unsur anu goib ya. Karena lamun Bapak nyebutkeun unsur-unsur anu termasuk akal, sababda dongeng mah secara keseluruhan tidak asup akal, termasuk akal ya. Itu unsurna. Ya, tegas unsur pamohalan teh ya, yang tidak masuk di akal. Itu disebut unsur dongeng teh gitu ya. Bisa dipengerti misalnya. Nah, eta jenis-jenis dongeng. Tah dina dongeng sarua jeung karya sastra anu liana. Aya anu disebut unsur intrinsik jeung unsur ekstrinsik ya. Bisa wae unsur intrinsik nama ngeunaan alur caritana, unsur intrinsik teh aya naon cenah? Guys? Unsur intrinsik aya naon wae? Latar nanti tema nanti amanat nanti latar tema amanat nanti genep alur dua deui Panokohan. tokoh hiji deui sudut naon cenah guys? Sudut pandang atawa lamun dina basa Sunda disebutna puseur sawangan ya gitu. Nah, unsur intrinsik dina unggal karya sastra anu ngadongeng atau ngadongeng di dia lain artinya dongeng senyananya atau bercerita gitu ya. Nah, itu pasti mibanda atau mempunyai unsur intrinsik ya. Nah, naon wae cenah untuk unsur ekstrinsik tina dongeng bisa wae. Sumebarna dongeng eta dipangaruhan contoh tadi teh cek Bapak dongeng non dongeng anu bersifat historis ya gitu. Nah,
dongeng anu bersifat historis bisa wae dipangaruhan ku unsur ekstrinsik kaayaan politik dina mangsa eta itu di waktu itu terpengaruhi oleh unsur politik pada masa itu unsur ekstrinsik ya. Itu unsur luar yang mempengaruhi terjadinya pembentukan cerita tersebut walaupun mungkin ada simbolisasi gitu ya ada hal-hal yang berbau semiotika di dalamnya gitu karena kan mungkin cek bapak teh mas secara dasar namanya tadi teh si sang kuryang anaknya si Tumang ya seekor anjing kan tidak mungkin atau si Dayang Sumbi anaknya Wayungyang ya seekor babi kan tidak mungkin ya gitu. Jeung secara konsep dasar dongeng teh carita pondok anu diwangun kuwangun lancaran jeung ngandung unsur pamohalan atau unsur yang tidak masuk akal gitu ya bisa dipahami guys bisa aja kita lanjutkan materi satu luina teh nyaeta materi ngeunaan wawancara. Nah, kuncina wawancara itu harus dua arah, komunikasi dua arah. Bisa ya, komunikasi searah, misalkan Bapak ngobrol jeung si A misalkan ya, ngobrol jeung si A atau ngobrol dengan kalian gitu ya. Tapi Bapak misalkan ngomong sorangan ya, kalian tidak merespon, itu bukan wawancara. Ketika Bapak tanya misalkan karena dia misalkan ya, terus dianya tidak menjawab, bisa wae hal itu tidak terjadi. Gitu ya. Tidak terjadi wawancara. Nah, urang tuluykeun deui. Sedap. Urang tuluykeun deui, wawancara teh ciri-cirina komunikasina kudu dua arah ya. Tujuanana naon? Untuk mendapatkan informasi eta kuncina teh ya. Keur atau pikeun ngajaring informasi ti saha ti narasumber. Lamun aya kecap pikeun ngajaring informasi ti narasumber pasti jawabanana wawancara ya. Mau aya dilengkapan ku tanya jawab dua arah bla bla jeung sajabanana ya, itu disebut wawancara. Nah, wawancarana eta sorangan. Wawancaranya itu sendiri ada beberapa hal ya, aya mandiri, secara mandiri dilakukan, aya kelompok ya, aya konferensi ya, aya konferensi, aya wawancara resmi. Wawancara resmi mah anu diselenggarakeun gitu ku hiji institusi gitu rupina ya. Tuluy selanjutnya kalian juga harus bisa memahami apa yang ada di dalam wawancara gitu ya. Gitu aya tema di wawancara yang harus kalian tentukan nantinya ya. Gitu bisa dipahami saya. Ada yang ditanyakan sebelum dilanjutkan? Hiji deui dina wawancara teh urang kudu nyekel pageuh kita harus memegang erat prinsip 5W1H ya. Di mana kumaha iraha saha ya yang sajabana. Nah, anu satuluina sanggeus wawancara urang bakal ngebahas ngeunaan sajak ya, sajak. Nah, lamun aya pertanyaan secara definisi ya karya sastra Sunda anu direka dina wangun basa Ugran ya. Nah, dina wangun basa Ugran poin kamimitina. Nah, dina wangun basa Ugran teh apa bahasa Indonesianya, Pak? Di apa? Dalam bentuk struktur terpatok gitunya, kapatok gitunya, ada aturannya ya. Tapi jumlah engang saban pada lisanana jeung jumlah pada lisan dina saban padana henteu kapatok atau strukturnya bebas ya. Tapi ada beberapa unsur yang haruskan huruf vokal, misalkan sarua, nah, bisa disebut saja. Misalkan indung, anu ngakandung
gitu ya. Nah, indung anu ngakandung kan itu non murwakanti ya, atau huruf vokalnya hampir-hampir sama gitu. Biasanya sajak sigah gitu. Nah, anu bakal dibikin teh ya yang sangat akan disoroti teh ngenaan sajak priangan ya. Dan sajak priangan ieu jerona ngenaan kaendahan hiji tempat gitu nya henteu saenyana priangan teh gitu. Priangan teh daerah urang, daerah Sunda ya gitu. Contohna bojang lenjang nu hideung santen diaping sarangenge ti enjing dugi ka sonten. Upami wengi dipepende bulan ngempur duh jungjunan upami dugi kapuput umur kurebkeun kuring dina pangkonan. Nah, bahasa Indonesianya adalah seseorang ini sedang memuji bagaimana keindahan alam di Priangan ya, di latar Priangan atau Parahyangan ya. Nah, ketika dia menutup umur, nah dia ingin dikuburkan itu di Priangan, tidak mau di daerah lain. Gitu. Ya, eta disebut sajak Priangan. Ya, isinya itu dari situ, ya. Gitu. Nah, dina sajak oge aya anu disebut adegan batin, ya. Adegan batin. Nah, naon anu kaasup kana adegan batin ya sababaraha hal ya sababaraha hal adegan batin teh ngeunaan hal-hal yang berkaitan dengan rasa yang ada di dalam sajak gitu ya, hal-hal yang ada berkaitan dengan perasaan yang terkandung di dalam unsur sajak. Ai adegan lahir mah strukturna, ai adegan batin mah tentang perasaan gitu ya, tentang feel gitu ya, tentang apa yang dirasakan gitu ya. Itu eta anu disebut sajak ya. Ada yang ditanyakan sebelum dilanjutkan. Adegan batin teh diantarana aya nada ya, aya rasa gitu. Eta aya dina adegan batin. Tuh. Orang tuluikeun kalau tidak ada pertanyaan. Tidak ada pertanyaan? Kalau tidak ada pertanyaan kita lanjutkan ya. Nah, oke, kita lanjutkan dulu. Itu sajak karangan siapa itu? Sajak Priangan. Saha nu ngarangna teh? Nu ngarangna kela Bapak hilap deui upami Priangan mah. Pangarang Bapak dipilih heula. Upami telepat mah karya Pak Rahmat gitu. Upami telepat mah. Nah, betul. Ya, pengarangnya untuk sajak Priangan teh karya Rahmat M. Saskarana ya. Pak Rahmat betul. Gitu. Ada pertanyaan lagi? Kita lanjutkan dulu ya. Kita lanjutkan. Yang jelas si sajak Priangan ini kemungkinan besar tidak ditanyakan siapa pengarangnya ya. Tidak, jadi tidak harus dihafalkan kalau sajaknya, kalau pengarangnya. Yang jelas Bapak berharap kalian bisa mengilhami, itu bisa mendalami apa yang terkandung di dalam sajak Priangan gitu ya. Gitu. Nah, sabadana sajak, setelah sajak itu ada materi mengenai biantara. Biantara teh kegiatan nyarita dihareupeun balarea. Pikeun informasi anu penting ya. Luyu atau sesuai dengan tema yang akan disampaikan. Jadi biantara teh nyarita dihareupeun balarea. Lamun sorangan disebut monolog ya. Mun sorangan monolog. Lamun dihareupeun balarea jelema atau orang yang mendengarkannya banyak itu termasuk biantara ya. Dina biantara aya sababaraha bagian, kahiji bagian salam bubuka,
Kadua bagian bubuka, katilu bagian panutup, kaopat bagian katilu bagian isi, kaopat bagian panutup, kalima bagian salam panutup. Bubuka biasa assalamualaikum salam bubuka biasa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, selamat pagi, sampurasun. Salam bubuka. Ari bubuka mah biasana puji sinareng syukur urang panjatkeun kehadirat Pangeran anu Maha Kawasa anu parantos maparin urang kanikmatan kasehatan tugdi ka urang sadaya dina dinten ieu tiasa ngempel ngariung bongkok ngaronjok dina kaayaan sehat walafiat. Gitu nya. Misalkan eta geus bubuka ya. Anu kusim kuring dipihormat misalkan ya bapak kepala sekolah, anu kusim kuring dipihormat ibu bapak guru, anu kusim kuring dipihormat nah eta masih keneh bubuka. Nah biasana tina bubukakan heusi dimimitian ku nyebutkeun audiens. Ibu bapak anu kusim kuring dipihormat kalih dimuliakeun dinten ieu sim kuring ngaraos reueus ku ngempalna urang sadaya dina acara pemberantasan narkoba di kalangan remaja misalkan ya. Narkoba teh misalkan ya bahaya pisan pikeun kasehatan pemuda, pikeun pola pikir pemuda bla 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 jeung sajabarna. Nah ari panutup biasana kesimpulan atawa kacinekan teh ya gitu ya. Simkuring kukituna misalkan ibu bapak hadirin anu simkuring dimuliakeun kukituna simkuring pun singgih Riyadh Firdaus salaku ketua OSIS ngajak kasadayana supados nyingkahan narkoba sabab narkoba teh ngabahayakeun pikeun kahirupan berbangsa jeung bernegara. Nah panutup sakitu wae anu kusimkuring biasa di sanggakeun. Mudah-mudahan aya manfaat kali guna eta panutupnya. Nah, terus salam panutup biasa tadi deui billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh misalkan gitu ya. Eta salam panutup. Gitu. Aya sababaraha jenis dina biantara ya. Aya sababaraha jenis di antarana aya maca naskah ya. Aya ngapalkeun atawa talaran ditalar, aya impromptu atawa improv, aya oge anu nulis gurat badag atawa garis besar gitu. Ya. Gitu. Sebelum dilanjutkan ada pertanyaan untuk biantara. Cukup? Kalau sudah cukup, kita lanjutkan lagi ya. Kita lanjutkan lagi dengan materi selanjutnya yakni sisindiran. Sisindiran nyaeta karya sastra anu lobana 4 jajar jadi lamun 8 ngarempet lain sisindiran disebutna sajak. Lamun 12 jajar ngarendeng disebutna sajak. Ya, lamun 30 jajar disebutna sajak kene. Ya, gitu. Lamun nepikeun ka 3.400 baris eta disebutna karya tulis. Ya, bisa wae. Karena loba teuing. Sisindiran mah cukup we 4. Strukturna diwangun ku eusi jeung cangkang. Cangkangna dina baris kahiji jeung baris kadua, eusina dina baris katilu jeung baris kaopat. Wandana atawa jenisna aya 3 ya. Walaupun anu hiji mah sebetulna bisa dikategorikeun beda jeung sisindiran ya. Nu kahiji rarakitan ya, nu kadua paparikan. Aya rarakitan, aya
paparikan. Sakali deui aya rarakitan, aya paparikan. Nu katilu mah wawangsalan. Ari wawangsalan mah anu deket jeung tetebakan ya. Jeung tetebakan anu aya clue ini eta disebutna wawangsalan. Nah, paparikan jeung rarakitan boga jenis deui. Boga watak ya, boga watak punya karakter. Karakterna teh piwuruk, silih asih jeung sesebret. Sakali deui piwuruk, silih asih jeung sesebret. Ari piwuruk mah tentang nasihat. Piwuruk mah tentang nasihat, silih asih tentang mencintai satu sama lain, bisa mencintai orang tua, ya, mencintai keluarga dan lain sebagainya. Ai sesebret mah heureuy banyol, ya, gitu. Tah sesebret. Nah, contoh sesebret, ya, sesebret. Itu gunung, ieu gunung diadukeun ngabeledug. Itu punung, ieu punung marebutkeun mojang budug. Kalian tahu budug? Ararateul budug teh, guys, ya. Ya sebentar. Ya, nah itu disebut sesebret. Nah, Pak, apa yang membedakan paparikan dengan rarakitan? Ya. Paparikan jeung rarakitan dibedakeun ku sababaraha hal. Ya, ku sababaraha hal. Ari lamun rarakitan mah cukup di bagian akhir kalimat baris pertama dengan baris ketiga huruf vokalnya sama. Cukup sama saja huruf vokalnya. Ya, contoh batur mah make calana, kuring mah kabaya bae, batur mah jelema kaya, kuring mah sangsara bae. Contoh, cukup huruf vokal di bagian akhir anu sarua. Ya. Tapi lamun paparikan lain huruf vokal kudu sarua wae, ya, mun paparikan mah. Nah, paparikan mah aya contoh atawa aya ciri khusus. Naon cenah ciri khususna? Lamun di bagian akhir ngabahas geulis, nah, huruf sepunten, kecap atau kata di akhir lagi kudu geulis. Contoh, katumbiri di Cigeulis, ya. Ti Citeup ka Ciamis. Eusina ya eta tadi cangkangna. Ieu anu eusina. Kaciri seuri nu geulis mun ditetep beuki manis. Jadi si kecapna kudu hampir sarua eta paparikan. Lamun rarakitan mah cukup huruf vokalna hungkul anu sarua. Bisa dipahami, guys? Bisa, Pak. Oke. Kita lanjutkan. Yuk. Kita lanjutkan, ya. Nah, satuluyna aya materi ngeunaan panumbu catur. Apa itu panumbu catur? Bagaimana dan seperti apa panumbu catur? Ari panumbu catur teh lamun dina bahasa Indonesia mah disebutna teh pembawa acara, tapi dina materi panumbu catur aya oge ngeunaan debat. Ya, ada juga mengenai debat. Nah, nu kumaha ya panumbu catur teh yang seperti apa? Kalau kalian pernah jadi moderator, kalau kalian pernah jadi MC, nah itu panumbu catur. Ya. Nah, lamun debat nah asup kana panumbu catur sabab debat teh mangrupakeun alat pikeun panumbu catur ngatur calagarana atau mengatur acaranya. Gitu. Ya. Panumbu catur ya,
punya fungsi untuk mengatur jalannya acara. Debat kersarana panembo catur mengolah mengatur acara. Ari debat mah ngadu argumen ya antara hiji jelema jeung jelema lainna netelakeun menjelaskan tentang pendapat pandangan masing-masing gitu ya, bisa dipahami. Oke, ketika bisa dipahami berarti sudah paham. Mangga urang lajengkeun deui. Ada pertanyaan? Tidak. Ada pertanyaan tidak? Kalau tidak kita lanjutkan dulu. Pak, ada tambahan. Pak, ada struktur tidak? Ada ya. Ya bubuka biasa ya. Itu aya panutup. Ya. Ada isi. Nah, iya nu beda nama isina lebih detail, ada konten-konten atau isi-isi yang harus diisi tergantung dengan tema acaranya. Lamun pernikahan berarti ada serah terima ya pengantin dan lain sebagainya. Contohnya ya. Gitu. Urang tuluikeun materi satuluyna teh ngeunaan pedaran. Naon cenah pedaran teh? Apa itu pedaran? Seperti apa pedaran? Hati-hati ya. Pedaran teh kalian kenal dengan istilah pembahasan tentang tradisi Sunda. Lamun aya pertanyaan, adat kebiasaan atau tali paranti anu turun tumurun di karukun anu masih dilaksanakeun di pakumbukan masyarakat, eta jawabanana disebut tradisi. Ya. Eta disebut tradisi. Nah apa aya nu merengaran babna eta pedaran sabab membahas ngeunaan karya tulis pedaran ya karangan pedaran. Tah dina pedaran ge aya anu disebut teknik. Naon wae cenah teknik pedaran teh? Hiji identifikasi, dua klasifikasi, tilu definisi, opat ilustrasi, nu kalima proses. Ya. Identifikasi, klasifikasi, definisi, ilustrasi jeung proses. Nah, pembahasanana ngeunaan naon? Ngeunaan kampung adat Kuta. Di mana kampung adat Kuta berada? Bisakah kau tunjukkan peta? Di manakah kampung adat Kuta berada? Wow, ternyata kampung adat Kuta terhalang oleh awan. Di mana cenah kampung adat Kuta teh? Mil? Ciamis, Pak. Maulid itu betul Ciamis. Sepertinya kampung Kuta terhalang oleh awan. Kita bilang tiup semuanya, tiup. Langsung gak ya kampung adat Kuta? Seksi Dora. Ya, jadi kampung adat Kuta teh di Ciamis. Ya. Kampung adat Kuta. Lamun di Tasik mah disebutna Kampung Naga. Lamun di Bantai mah disebutna Baduy. Lamun di Sukabumi disebutna Kasepuhan Adat Banten Kidul atau pusatnya di Ciptagelar. Lamun di Cimahi, lain di Ciamis sih kade. Di Cimahi atau di Kabupaten Bandung Barat disebut Kampung Adat Cireunde yang makannya tidak nasi tapi sampe ya atau singkong. Nah, aya kebiasaan naon? Di kampung adat Kuta mah tidak boleh nanggap wayang atau wayang golek itu tidak boleh dipertunjukkan. Kenapa? Karena sempat ada kejadian dalangnya itu menculik pengantin. Ya. Jadi semenjak itu di kampung adat Kuta tidak diperbolehkan ada lagi pertunjukan wayang.
Sebelum dilanjutkan, ada pertanyaan? Pak, kumaha Yuk. tadi yang gak boleh ada pertunjukan wayang. Jadi di kampung adat Kutama tidak boleh ada pertunjukan wayang. Nah, cenah kenapa? Karena pada masa itu sempat ada dalang wayangnya, si dalangna itu menculik pengantin perempuan. Gitu. Jadi sedang main wayang gitu, terus diculik. Ayo guys, kita berangkat, diculik. Nah, semenjak dari situ di kampung adat Kuta itu tidak boleh ada wayang. Gitu. Ya. Jadi aja tidak boleh. Sigana lamun harita keur main bola Persib di kampung adat Kuta, sigana ulah aya Kak Persib sigana di kampung Kuta lamun lain wayang aja. Gitu. Nah, itu kan pengenaan tradisi. Satu lu ini ada pertanyaan lagi? Cukup? Kita lanjutkan. Ada pembahasan tentang wayang. Carita anu digelarkeun dina pagelaran wayang disebut carita wayang. Sakitu we. Ya, itu we. Sekali deui. Carita anu digelarkeun dina pagelaran wayang nyaeta carita wayang. Yes, pengertian anak kita. Ya. Nah, terus aya naon, Pak? Ya, aya naon, Pak, dina ngaranna teh dina carita wayang. Nah, carita wayang mah bakal ngabahas mengenai hal-hal yang berkaitan dengan alur cerita. Bapak jelaskan. Ada 4 babon besar dina gagrak wayang golek Sunda atau gaya wayang golek Sunda. 1, Arjuna Sastra Bahu. Ya. Babon Arjuna Sastra Bahu. 2, Ramayana. Ramayana secara singkat menceritakan tentang apa? Sinta diculik. Dewi Sinta diculik oleh Rahwana. Rahwana. Betul sekali. Tapi Dewi Sinta pada saat itu tidak nyanyi. Dia pikir dia yang paling hebat. Nggak, itu skin Tasya Kamila yang kemarin itu diculik sama penculik waktu itu bikin film. Itu lagunya. Nah, Dewi Sinta itu diculik oleh Rahwana karena Rahwana sangat bogoh gitunya. Sangat cinta terhadap Dewi Sinta. Padahal Dewi Sinta sudah mempunyai suami, guys. Siapa suaminya? Nah, suaminya adalah Batara Rama. Latak. Kumaha? Matak lamun dina soal aya ngabahas Rama, Dewi Sinta, Hanoman, Rahwana, ya. Nah, Hanoman itu monyet berwarna putih, ya, yang seperti manusia. Itu hidupnya dari zaman Ramayana sampai zaman Mahabharata. Ya, demikian kan zaman Mahabharata. Gitu. Tapi lamun aya pertanyaan kitu, kaasup kana babon naon? Batara Rama. Oh, tentu itu masuk ke Batara, termasuk karena babon Ramayana. Ya, jangan tertukar. Lalu pertanyaan, kalau misalkan ada pertanyaan tentang siapa penulis dari babon Ramayana, saacana nulis Ramayana teh? Pernah dibahas Imah? Ditulis ku saha? Cik, ingat-ingat lagi. Empu apa gitu? Empu naon cenah? Empu Walmiki. Ya. Jadi lamun Ramayana mah ditulisku Empu Walmiki, ya. Pada masa itu teh, ya, karena itu tulisan dianggit oleh
empu-empu dari India ya. Namun Mahabharata aya nu nyebutkeun ditulis atau disusun ku Dwipayana. Ya. Mahabharata mah nah gitu guys. Ya. Itu atau aya anu nyebutkeun oge di urang mah empu biasa. Ya, gitu. Namun empu tantular itu pada zaman urang Jawa itu mah ya. Tantular, gandring, prapanca itu mah pada zaman urang. Gitu. Ya. Tah lamun geus ngabahas Baratayuda, Pandawa 5, Kurawa, Gatotkaca itu ngabahas ngeunaan Mahabharata. Namun pertanyaan anak Baratayuda asup kana bagian cerita naon? Nah, berarti Mahabharata. Pandawa hirupna dina zaman naon? Berarti Mahabharata. Kurawa jeung Pandawa berperang dina zaman naon? Mahabharata. Oke? Ya. Itu cerita wayang. Ada yang ditanyakan sebelum dilanjutkan? Pak, tadi Arjuna Sasrabahu tentang apa? Nah, Arjuna Sasrabahu tentang kehidupan sebelum kejadian Rahwana menculik Sinta. Ya, sebelum Batara Rama. Jadi ada kehidupan. Rajanya itu adalah Arjuna Sasrabahu. Gitu. Arjuna Sasrabahu yang punya 4 menteri lah, mencek bahasa orang banyak. Cek bahasa kitanya sekarang mah menteri, Marinan. Gitu ya. Nah, 4 menteri, nah, kedatangan seseorang, nah, namanya Somantri. Karena ada lalakon Somantri ngenger, ya. Somantri dengan Sokrasana. Nah, itu hidup sebelum zaman itu. Ya, sehingga Somantri mengabdi ke Arjuna Sasrabahu dan lalu dilanjutkan dengan kehidupan Rama gitu pada masa itu. Jadi sebetulnya masih berkesinambungan. Nah, lamun parikesit mah keturunan dari Pandawa. Jadi di gerak wayang golek mah aya anu membedakan babon itu ada 4 ya. Tapi ada cuma 3. Babad Arjuna Sasrabahu ada juga yang menyebut dengan babad Lokapala. Ya. Itu. Tapi itu hanya memperkaya pengetahuan kalian ya gitu. Eta disebut babad Lokapala ya, membahas membongkar baker tentang kitab sastra genre Hayuningrat. Wah, itu panjang ceritanya nanti ya, cuman kalian fokus silakan di Mahabharata dan Ramayana gitu. Ada pertanyaan lagi guys sebelum dilanjutkan? Sedikit lagi kita lanjutkan dulu ya. Materi satu ngenaan resensi ya. Resensi teh menceritakan kembali, menilai sesuatu atau karya, bisa buku, film, atau pertunjukan drama dan musik ya. Itu yang harus kalian selalu ingat ya. Ya boleh terlewat. Jadi menilai, menceritakan kembali bisa jadi ya. Lalu harus ingat ada identitas buku di resensi. Ya, aya kekurangan jeung kalewihan buku ya. Dan secara singkat pasti aya judul resensi gitu ya. Gitu. Anu terakhir aya drama mah silakan fokus terhadap unsur intrinsik sekiranya mungkin Bapak tidak harus menjelaskan secara detail ya. Gitu. Karena kalian pasti sudah hafal. Tadi sudah Bapak bahas di awal. Ada pertanyaan? Kalau tidak ada pertanyaan, seyogianya sebagai umat beragama yang baik, sebelum memulai ujian esok hari dan menutup perjumpaan kita siang hari ini, alangkah baiknya kita tutup dengan doa. Mangga berdoa dimulai.
berdoa selesai, Bapak harap kalian bisa mengerjakan sesuai dengan kemampuan kalian, tetap optimis, percaya diri dengan ketentuan-ketentuan yang ada. Semoga sukses selalu. Hari ini pertemuan terakhir sekali dengan Bapak. Kalau boleh, karena kemarin belum sempat videoan dan lain sebagainya, ya. Ini juga terakhir ketemu dengan Bapak. Kalau boleh, kalau yang bisa on cam, terus kita bikin video dadah-dadah boleh ya? Asik. Belum guys. Amil tenang Mil. Asya terima kasih, Maludito terima kasih. Kalau yang ada yang bisa nyalain boleh dinyalakan. Ya, Kausar nuhun. Oke, masih. Hanadia jagonya cerita wayang karena baca komik dari Lokapala sampai ke Mahabharata. Ya. Aduh. Mudah-mudahan nempel terus cerita wayangnya. Karena komiknya dari dulu baca komik.